Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kali ini admin akan membahas isi naskah cerita Ratu Pakuan. Tulisan ini bersumber dari naskah Kropa 410 di Perpustakaan Nasional Republik Indonesia, PNRI, yang sekarang berada di Museum Sri Baduga, Bandung. Naskah ini ditulis oleh K.I. Raga, diperkirakan di Sri Manganti, Kemandalaan, Pasir Nantung, Sumedang. Kemudian dipublikasikan oleh Dedi E. Kusmayadi Suryalaga pada tanggal 19 Oktober 2018 melalui blog pribadinya, yaitu Sejarah Tatar Pasundan blogspot.com. Berikut kutipan isi naskah carita Ratu Pakuan. Ini carita Ratu Pakuan. Ti Gunung Kumbang, Gunung Girimaya Seda, Petapaan Puahaci Mambang Siang. Nitis ka Arucita Wangi, Ahis Tuhan Jaya Sakti. Seuweu Patih Sang Atus Wangi. Munding Cina pulang dagang, basa pulang ti Lumajang. Sakelel midua basa, nu beunghar di pabean. Gunung Taramaya Seda, Bukit Sipanglipur Manik. Patapaan Puahaci Mambang Kuning. Nitis ka Manik Dewata ka Sang Raja Angsa. Ahis Ratu Premana Tuhan Paksa Jati. Seuweu Serpong Wangi nu beunghar di Taal Wangi. Artinya, ini cerita Raja Tunggal Pakuan. Gunung Girimaya Seda, Pertapaan Pohaci Mambang Siang, menitis kepada Rucita Wangi, adik Tuan Jaya Sasti, putra Patih Sang Atus Wangi. Kerbau Cina pulang berdagang, ketika kembali dari Lamajang, terampil bicara dua bahasa, yang kaya di pelabuhan barang. Gunung Taramaya Seda, Bukit Sipanglipur Manik, Pertapaan Pohaci Mangbang Siang, menitis kepada Manik Dewata, kepada Sang Raja Anggang Rasa, adik Ratu Premana, Tuan Paksa Jati, putranya Serepong Wangi, yang kaya di Tanah Laswangi. Gunung Cupu Bukit Temparasa, Patapaan Puahaci Nirwati. Nunitis kaataan Ebon Agung nulewih kasih, Ahis Tuhan Rahmacute. Seuweu Patih Parebu Wangi Serepong. Sira punara putih ti Sumedang Larang. Gunung Cupu Bukit tanpa rasih. Mandala tanpa wahanan. Sri Gina Bukit Manghening. Patanjala Panenjoan. Gunung Sipurnawijaya. Peuntaseun Sang Hyang Linggamanik. Di Sang Hyang Windu Patala Nuayeuna. Gunung Lenggang Patapaan Puahaci Manireka. Nitis ka Subang Larang. Ahisna Jaya Premana. Seuweuna Jero Kuningan. Mangkubumi Singapura. Nu beunghar di Sumurwangi. Artinya, Gunung Cupu Bukit Temparasa, Pertapaan Pohaci Niwarti, yang menitis kepada Tohaan Ebon Agung, yang penuh kasih sayang, adik Tuan Rahma Cutak, anak Patih Prebu Wangi Serepong. Dialah Kuncung Putih, dari Sumedang Larang. Gunung Cupu Manik Temparasa, Mandala Tempawahana, Sri Gina Bukit Manghening, Patanjala tempat memandang. Gunung Sipurnawijaya, berseberangan dengan Sang Hyang Lingga Manik, di Sang Hyang Windu Patala, yang kini disebut Gunung Lenggang, Pertapaan Pohaci Manireka, menitis kepada Subang Larangan, adiknya Jaya Premana, putra mahkota Kuningan, Mangkubumi Singapura, yang kaya di Sumurwangi. Gunung Cupu Bukit tanpa rasih. Mandala tanpa wahana. Sri Gina Bukit Manghening. Mandala Teja Petala. Patapaan Hinten Mananggai. Nitis ka Amajalarang. Ahisna Taji Malela Panji Roma Hiang. Seweuna Demung Tabela Panji Rona Jaya. Dayeuhna di Singapura. Gunung Lenggang Mandala Herang. Bukit Sipanglipur Manik. Mandala tanpa wahanan. Sri Gina Bukit Manghening. Patanjala Panenjoan. Peuntaseun Sahyang Goan. Gunung Sipurnawijaya. Lumenggang Larang Sorangan. Di Sang Hyang Keusik Manik Matu Mirah. Hanjuang di Kebang Homas. Patapaan Raga Puaherang Manik. Nitis kanu geulis Raja Mantri. Nu geulis palang ngajadi. Numicaya sisit peuting cangkang beurang. Kala hese panon poe, miawak sedakaruna. Ahis Tuhan Sunten Agung Sang Raja Gunung. Seuweuna Juru Labuhan. Dayeuhna di Pagulingan. Mangkubumi di Sumedang Larang. Ngapuahan moheta bedas nungirutan Haci Dewata. Artinya, Gunung Cupu Bukit Temparasa, Mandala Tempawahanan, Sri Gina Bukit Manghening, Mandala Tejapatala, Pertapaan Hinten Mananggai, menitis kepada Maraja Larang, adiknya Taji Malela Panji Romahiang, putranya Demung Tabela Panji Ronajaya, bertempat tinggal di Singapura. Gunung Lenggang Mandala Herang, Bukit Sipang Lipur Manik, Mandala Tempa Wahana, Sri Gina Bukit Manghening, Patanjala tempat memandang, berseberangan dengan Sang Hyang Golempang. Gunung Sipurnawijaya, terpencil suci sendiri, di Sang Hyang Keusik Manik Batu Mirah, datar persegi menjulang, pohon hanjuang berbunga emas, pertapaan Raga Puaherang Manik, menitis kepada si cantik Raja Mantri, yang cantik tiada tanding, yang menyinari sisi kegelapan malam, kulit siang tanpa susah, matahari menjelma suci karunia, adik Tuan Sunten Agung, Sang Raja Gunung, puteranya juru pelabuhan, bertempat tinggal di Pagulingan, Mangkubumi di Sumedang Larang, menakjubkan luar biasa, yang mempesonakan Aci Dewata. Gunung Guruh Bukti Sri Pebakti Salaka Sang Hyang Nusa. Di Susuku Gunung Kumbang Bukit Sisalaka Mirah. Mandala Sri Kapundutan. Di Sang Hyang Salalading. Numepek Nabumi Manik. Patapaan Bagawat Sang Jala-Jala Susulan Watek Dewata. Murba di Bumi Pakuan. Gunung Paguh Mandala Kumpai Buana. Patapaan Batara Tunggal. Nunitis ka Asunten Agung. Ngapuhan Moheta Bedas Mahanan di Gunung Kumbang. Gunung Gorak Mandala Terus Patala. Patapaan Batara Jaya Herang. Nunitis ka Amuk Murugul. Sang Mantri Agung Mereja, Sang Mantri Jaya. Seuweu Tuhan Lampung. Artinya, Gunung Guruh Bukit Sri Prebakti, Salaka Sang Hyang Nusa, di kakinya Gunung Kumbang, Bukit Sisalaka Mirah, datar persegi menjulang, Mandala Sri Kapundutan, di Sang Hyang Salal Ading, yang berkumpul dalam bangunan permata, pertapaan Bagawat Sang Jala-Jala, undangan bisikan gaib dewata, berkuasa ke tanah Pakuan. Gunung Pagu Mandala Kumpai Buana, pertapaan Batara Tunggal, yang menitis kepada Sunten Agung, menakjubkan luar biasa, bertempat tinggal di Gunung Kumbang. Gunung Gorak Mandala Terus Patala, pertapaan Batara Jaya Herang, yang menitis kepada Amuk Marugul, Sang Menteri Agung Mereja, Sang Menteri Gagah Perkasa, Putra Tuan Lampung Jabul. Kidang Sawikul Patimuhan. Ti nu geulis Sang Titi. Sang Geulis Wangi. Ngapain Moheta bodas tujuh Sang Hyang Mahut Putih. Numungguh di Handaru. Deuh Sang Hyang Lingga Manik. Deuh Sang Hyang Hindi Tinditan. Numungguh sisi Kipanon. Deuh Sang Hyang Karang Curi numungguh tumpak di huntu. Deuh Sang Hyang Cadas Gumantung numungguh di tungtung letah. Deuh Sang Hyang Cadas Putih Gumalasar numungguh di harigu. Deuh Sang Hayang Adong Agung. Sagede Munding Saadi. Numungguh tulang tonggong. Deuh Sang Hyang Bitung Wulung. Patet ka langit. Numungguh tumpak di siki eta reujeung ngajadi. Artinya, Kijang sekeranjang disuguhkan dari yang cantik sempurna, yang cantik harum mewangi, menakjubkan luar biasa. Tujuh Sang Hyang Mahut Putih, yang bersemayam di halilintar. Aduhai Sang Hyang Lingga Manik, dan Sang Hyang Hindit-Hinditan, yang menetap di biji mata. Aduhai Sang Hyang Karang Curi, yang menetap tunggang pada gigi. Aduhai Sang Hyang Cadas Gumantung, yang menetap di ujung lidah. Aduhai Sang Hyang Cadas Putih Gumalasar, yang menetap di dada. Aduhai Sang Hyang Adong Agung, sebesar anak kerbau sesusu, yang menetap pada tulang punggung. Aduhai Sang Hyang Bambu Wulung, yang menjulang ke langit, yang menetap bertumpuk pada biji zakar, bersamanya menjelma. Gunung Paguh Mandala Hibar Buana. Patapaan Batara Wisnu Dewa, nitis ka Taji Malela Panji Roh Mahiang. Gunung Jajar Sri Lenggang, Patapaan Buyut Sang Herang, nitis ka arah Macute. Gunung Tilu Mandala Rekamaya, Patapaan Batara Wisnu, nitis Jaya Sakti. Gunung Manik Mandala Sinata Lenggang, Patapaan Batara Wisnu Wisesa, nitis ka Ajaya Premana. Halaina hantu kabita, kunu geulis tus dilaki. Artinya, Gunung Paguh Mandala Himbar Buana, Pertapaan Batara Wisnu Dewa, menitis kepada Taji Malela Panji Roma Hiang. Gunung Jajar Sri Lenggang, Pertapaan Buyut Sang Herang Manik, menitis kepada Rahma Cuta. Gunung Tilu Mandala Rekamaya, Pertapaan Batara Wisnu, menitis kepada Jaya Sakti. Gunung Manik Mandala Sri Nata Lenggang, Pertapaan Batara Wisnu Wisesa, menitis kepada Jaya Premana, birahinya tak tertahan, oleh yang cantik, ingin bersuami. Dicarita ngabet kasih kadeungeun sakamaruhan. Burpayung agung ngawah tugu, nu sahur manuk sabda tunggal. Nu deuk mulih ka Pakuan. Saundur ti Dalem Timur, kadaton wetan buruhan, si mahut putih gede manik. Maya datar ngaranna Suni Jalaya, ngaranna Dalem Sri Kencana Manik. Bumi ringit cipta ririak di Sang Hyang Pandan Larang. Dalem si pawindu hurip, bumi hiji beunang ngukir, kadua beunang ngareka, katilu bumi bubut, kahopatna limas kumereb, kalima badawang sarat, kegenep bumi tepep, katujuhna hanjung meru, kadalapan tumpang sangat, kasalapan pangencayan hanjung pengherit. Deuh rekeng-rekeng pagrit, deuh hanjungan. Artinya, diceritakan ngambet kasih diiringi sanak keluarga. Mengembanglah payung kebesaran menaungi terpancang, merestui petunjuk yang maha tunggal, yang hendak berangkat ke Pakuan. Setelah pergi dari Istana Timur, pelataran Keraton Timur si Gajah Putih Gede Manik. Maya datar namanya Sunialaya. Namanya Istana Sri Kancana Manik. Istana Wayang Cipta Merumbai, di Sang Hyang Pandan Larang, Istana si Pawindu Hurip. Kedaton pertama boleh dapat mengukir, kedua boleh dapat menghiasi, yang ketiga kedaton dibentuk halus, yang keempat berbentuk limas kumurep, yang kelima tembus jagat pandang, yang keenam kedaton tetap, yang ketujuh anjungan meruh, yang kedelapan berumpak sembilan, yang kesembilan anjungan berkilauan. Aduhai kilau berkilauan menyilaukan. Aduhai anjungan. Ngaranna Dalem Kalangsu. Bumi manik kamaricik. Ngaranna Ganggang Hopatih. Bumi ricik di Sang Hyang Sumur Bandung. Dina gelar pametonan katanon Pantoranjang. Di Sang Hyang Wana datar malangna tuah paseban. Baale bubut bale mangu. Baale watangan baale tulis. Lamena di baale sitan pawahanan. Pamoha pangulak tenah. Saha nuangkati heula? Tan lian girang nanggaranan. Nunangganan para putri nu geulis. Nu cepung Agung Bangjaya. Kandegana kentring manik mayang Sunda. Bok janur larang bancana. Ahisna amuk murugul. Sang Mantri Agung Mareja. Sang Mantri Jaya. Seuweu Tuhan Lampung Jabul. Artinya, namanya Istana Kalangsu. Rumah permata gemerincing. Namanya Ganggang Hotapih. Rumah air mancur di Sang Hyang Sumur Bandung. Saat digelar pertunjukan, terlihat pintu pelaminan, pada Sang Hyang Hutan Datar, melintang pada sandaran paseban, balai pahat balai bersantai, balai berbingkai balai tulis, menyertai di balai pelaminan, tempat terindah di dunia. Siapa yang berangkat duluan? Tiada lain yang bersukacita. Dialah tuan rumah para putri yang cantik, yang digenggam oleh Bang Jaya. Bergelar Kentring Manik Mayang Sunda, Nona Janur Larang Bancana. Adiknya Amuk Murugul, Sang Menteri Agung Mereja, Sang Menteri Jaya, Putra Tuan Lampung Jabul. Kidang sawakul patimuhan, tinu geulis sang titi sang geulis wangi. Burti heula, Le Pandeuri, iunahun, suhunan balukaras himbal kararange. Besek jati dipasagi bubuleut emas. Tetek talesalaka sasaka gading, ditapak liman bahaneun kaapakuan. Artinya, kijang sekeranjang pemberian, dari si cantik yang berkuasa, yang cantik semerbak harum. Berangkat yang di depan diikuti yang belakang, teduh para hamba yang dipertuan, benda kecil bertumpuk penuh sesak, peti kayu jati persegi dilapisi emas, kembung melingkar putih meruncing, pusaka gading peninggalan gajah, yang akan dibawa ke Pakuan. Burjolian homas, dipucakan ku camara gading, dililingga ku homas, ngaranna tan garantai, dipuncakan ku mirah, tumpak di Karang Mantaja, Singasari kri kanan, payung wilis lilingga gading, dipuncakan ku manik molah, payung getas lilinggaan, dipuncakan homas deung payung saberlian beunang ngagaler kulungsir, tapo terong homas keloh. Artinya, berjalanlah kereta kencana, di atasnya dihiasi dengan cemara kemuning, dilingkari emas, namanya tangga berjuntai, diatapi oleh mirah, datar persegi menjulang, kusir pada bagian depan, kursi kerajaan di kiri kanan, payung wilis bertiangkan gading, di atasnya dihiasi dengan permata bergoyang, payung kebesaran melingkar, di atasnya dihiasi emas, mekarlah payung seberlian, boleh dapat menenun dari sutra, berusuk tangkai emas melengkung. Gelewer paraja papan, kiki ceup deungeun liliup, Dek semut sama dulur, betana tataman pindah. Burka di kuta Sri Manglayang, lumenggang di awang-awang, juru kendi ti Peundeuri, juru kandaga ti Heula, Deu sawung galing kiwa tengen, di tengah kidang kancana, saha nu singa barong. Artinya, berhamburan pembesar berbaris, saling kedip saling lirik, saling tersenyum sesama saudara, terharu penuh hikmat. Berjalanlah pengiring kota Sri Manglayang, menenteng sesuatu di awang-awang, para pembawa gentong dari belakang, para pembawa tempayan logam di depan, aduhai pagar ayu di kiri kanan, di tengah penari kidang kencana, siapa yang menjadi singa barong? Burti Heula, Lei Peundeuri, sataganan lain Dewi, nu geulis taan Bunga Sari, ahis Tuhan Bima Raja, Putri Tilodatar Luhar, Deuh nu geulis Sriwati, ahisna Munding Dalima, Putri ti Gunung Kajapu, Deuh nu geulis Raja Kalapa, ahis Tuhan Bima Kalang, Putri ti Kalapa Jajar, Deuh nu geulis Limur Kasih, ahisna Panji Bomapati, Putri ti Pasir Batang. Artinya, maju yang di depan diikuti yang belakang, serombongan berbeda lagi, yang cantik Putri Bunga Sari, adiknya Tuan Bima Raja, putri dari Lodatar Luar, diikuti yang cantik Sriwati, adiknya Munding Dalima, putri dari Gunung Kajapu, aduhai yang cantik Raja Kalapa, adik Tuan Bima Kalang, putri dari Kalapa Jajar, aduhai yang cantik Limur Kasih, adiknya Panji Bomapati, putri dari Pasir Batang. Bur nu nurut lakian, tujuhan sapilan ceukan, haris tacang haris tacu, haris keling haris maya, seuweu parebu di Tanjung Wetan, nu pupus sapi hunungan, nu hilang ku ketang musuh, ku bajo, paheh ku wangi sagara, Deuh nu geulis Dewi Samatra, Ratu Larang, ahisna Kebo Tape Panji Tagehan Wangi, Putri ti Tanjung Nagara. Artinya, berangkatlah yang mengantar pengantin wanita, 7 orang bersaudara, Haris Tacang, Haris Tacu, Haris Keling dan Haris Maya, anak raja dari Semenanjung Timur, yang wafat sepemakaman, yang meninggal karena diterjang musuh, yaitu bajak laut, dibunuh oleh harumnya lautan. Kemudian yang cantik Dewi Sumatra, Ratu Pingitan, adiknya Kebo Tape Panji Tagehan Wangi, putri dari Semenanjung Negara. Bur nu nurut lakian, Haning Cina Sari Wangi, Sari Putri Batari, Tarahan Wang, seuweu susuhunan Makabo, nu pupus sapi hunungan, Deuh nu geulis Maya Pakembangan, nu pupus sapi hunungan, hilang di Karang Sindulang, Deuh nu geulis Dewi Banding, ahisna Munding di Langin, Putri ti Kuta Waringin, Deuh nu geulis Aci Manglaya, ahisna Kebo Manglaya, Putri ti Tungtung Pasang, Deuh nu geulis Dewi Rarage, ahis Tuhan Kalang Bute, Putri ti Nusa Pali. Artinya, berangkatlah yang mengantar pengantin wanita, Haning Cina Sari Wangi, Sari Putri Batari, bermarga Wang, putra susuhunan Makabo, yang wafat sepemakaman, dengan yang cantik Maya Pakembangan, yang wafat sepemakaman, tenggelam di Karang Sindulang. Aduhai yang cantik Dewi Banding, adiknya Munding di Langin, putri dari kota Waringin. Aduhai yang cantik Aci Manglaya, adiknya Kebo Manglaya, putri dari Tungtung Pasang. Aduhai yang cantik Dewi Rarage, adik Tuan Kalang Bute, putri dari negeri Pali. Bogoh kuna jeneng putri hapur kembang hidung santen, maromon kenana carang, sairung deung ebon agung, satarang deung raja angsa, sapipi deung ngambet kasih. Irung kadi palakurung, panon kadi kaca Cina, barentik na bulu panon, tak-tak taraju jawaun, hejo kelek teu buluhan, ngarana tewea sidanuh, pangaweruh reja maru, pangawet diboga salaki, besal teu di pipawarang, Deuh nu geulis, Dewi Raja Kabalahan, ahisna Lembu Pepeteng, Putri ti Pasuketan. Bogoh kuna jeneng putri, jembut awak, kambui beu teung, parandene digedekeun, da ahis kandaga lante. Artinya, terpikat kepada yang berjulukan Putri Kurap Kembang Hitam Manis. Kulit sawo matang terkena putih tipis membayang. Hidungnya mirip dengan Ebon Agung, keningnya mirip dengan Raja Angsa, pipinya mirip dengan Ngambet Kasih. Hidung bagaikan buah pala kurung, mata jernih bagaikan kaca Cina, bulu matanya nan lentik pundak bagaikan neraca Jawa, kulit ketiak kehijauan tak berbulu, namanya dua si pemanah, pertanda bagus di madu, pertanda awet bersuami, sayang bila tak dijadikan permaisuri. Aduhai yang cantik, Dewi Raja Kabalahan, adiknya Lembu Pepeteng, putri dari Pasuketan. Tertarik oleh yang namanya putri berbulu sebadan, besar perutnya. Memang sengaja dibesarkan, karena dia adik Kanda Galante. Burti heula, lei peundeuri, sataganan lain Dewi, nu geulisna tunjung Mangbang Sari, ahisna Gajah Bungbang, putri ti Pulo Kambangan, deuh nu geulis Dewi Loron Raja Sona, ahisna Kebo Lolorong, putri ti Nusa Donan, deuh nu geulis Riak Tapa, ahisna Dalungbang, deuh Calung Gintung, putri ti Tiga Maruyung, deuh nu geulis Dewa Karuna, ahis Kebo Sang Matring Guru, putri ti Gunung Kukusan, deuh nu geulis Cepet Manik, nu tarahanna Harisa Keling, ahisna Ponggang Sang Raja Panji, putri ti Hulu Padang, deuh nu geulis Maya Padang, ahis Tuhan Patih Pala, putri ti Nagara Tengah. Artinya, maju yang depan diikuti yang belakang, serombongan lain lagi. Yang cantik ialah Tunjung Mambang Sari, adiknya Gajah Bungbang, putri dari Pulau Kambangan. Aduhai yang cantik Dewi Loron Raja Sona, adiknya Kebo Lolorong, putri dari negeri Donan. Kemudian yang cantik Cahaya Tapa, adiknya Dalungbang, bersama Calung Gintung, putri dari Tiga Maruyung. Aduhai yang cantik Dewa Karuna, adik Kebo Sang Matring Guru, putri dari Gunung Kukusan. Aduhai yang cantik Cepet Manik, yang bersaudara Harisa Keling, adiknya Ponggang Sang Raja Panji, putri dari Hulu Padang. Kemudian yang cantik Maya Padang, adik Tuan Patih Pala, putri dari Negara Tengah. Burti heula, lei peundeuri, sataganan lahin Deuhi, putri ti Sabrang Nagara. Saha nu ngalurahan mama nu geulis Embon Panewon, ahisna Kebo Gumowong, putri Tiga Gumowong, deung nu geulis Embon Manglepa, ahisna Maraja di Cempa, deuh nu geulis Embon Lenggang, ahisna Haji Mangedara, deuh nu geulis Embon Manglibu, ahis Maraja di Baluk, deuh nu geulis Embon Hajani, ahis Maraja di Bali, deuh nu geulis Nareuceun Maya. Tung Manggung Hideung, putri ti Pakalongan, deuh nu geulis Atrawangi, ahisna Ratu Gubak Tuhan Marihak, putri ti Nusa Balangah. Artinya, berangkat yang di depan diikuti yang belakang, serombongan beda lagi, putri dari negara seberang. Siapa gerangan yang memimpin? Muali Majenar yang cantik Embon Panewon, adiknya Kebo Gumowong, putri Tiga Gumowong, kemudian yang cantik Embon Manglepa, adiknya Maraja di Cempa, kemudian yang cantik Embon Lenggang, adiknya Raja Haji Mangedara. Yang cantik Embon Manglibu, adik Maraja di Baluk, kemudian yang cantik Embon Hajani, adik Maraja di Bali. Aduhai yang cantik berjulukan Maja Harimau Manggung Hitam, putri dari Pekalongan, kemudian yang cantik Jernih Wangi, adiknya Ratu Gubak Tuan Marihak, putri dari negeri Balangah. Bogoh kuna jeneng putri bungkul punduk, hidung tuhur sideko sabina kohal, parandene digedekeun, da ahis Kanda Galante, disaurku Sekar Suhun, kangkang kalung deung tapok gelung, siger deung pameuntung beu heung, kilat bahu tika tuhu, geulang kancana ti kenca, gorolong gumebrai homas kancana. Artinya, tertarik oleh abdi putri. Tengkuk punduk, hidung merengkuh bersimpuh. Penari perempuan di sana sudah selesai diagungkan, karena ia adik Kanda Galante. Ditaburi dengan bunga suhun, kalung dan tutup sanggul, hiasan kepala dan hiasan leher, kilat bahu pada tangan kanan, gelang emas pada tangan kiri, bergelinding gemerlap perhiasan emas. Bogoh kuna tingkah, angkat ningkah keuntuhang salira. Angkat saunggut ning gelung. Nyiduhna gajah haguling, tungkul kadi dewa murui, tanggah kadi rasa manah, ngalalunas ka adewata. Deuh nu geulisna Tunjung Agung, ahisna Ketuk Sang Handaru, putri ti Nusa Maruyu, deuh nu geulis Ridu Manik, ahis Panji Dengdengling, putri ti Nusa Keling, deuh nu geulis Ridu Maya, ahis Tuhan Ketuk Nabra, putri ti Nusa Palembang, deuh nu geulis Balik Larang Haris Bancana, ahis Patih Gajah Bingbang, putri ti Nusa Madinah. Artinya, tertarik oleh yang bergerak berjalan, menyipkan minuman kalian, berjalan perlahan memutari. Menyuguhkannya bagaikan gajah merengkuh, merengkuhnya dewa bercermin, mendongaknya bagaikan rasa syukur. Rasa syukur ke dewata. Aduhai yang cantik si Tunjung Agung adiknya Ketuk Sang Handaru, putri dari Pulau Maruyu. Aduhai yang cantik Ridu Manik, adik Panji Dengdengling, putri dari negeri Keling. Aduhai yang cantik Ridu Maya, adik Tuan Ketuk Nabra, putri dari negari Palembang. Aduhai yang cantik balik larang Haris Bancana, adik Patih Gajah Bingbang, puteri dari negeri Madinah. Burti heula, lei peundeuri, sataganan lain dewi, diselangku urang Sumedang Larang, kingkila ari leumpang, dangdan padaleman. Nu jangkung purah mayungan, sabina kahen pepelung. Nu jangjing ngahis kendi, sabina sakaheban kakatik. Nu lenjang mawa kandaga, sabina kah pulang ka nu koneng. Saha gulanteng sabina sakapurage, nu jarangjing, nu raramping nu pandak nu sarayas, nu paraja len nu karoneng leumpang. Mana nu saha nuangkat ti heula. Mama nu geulis, Haci Waringin, Sang Brana Kasih, kandegan taan Ebon Agung nu leuwih kasih, ahis Tuhan Rahmacute, deuhen u geulis Haji Waringin, kandegan Sang Brana Kasih, kandegan Rucita Wangi, ahis Tuhan Jaya Sakti, seuweu Patih Sang Atus Wangi. Artinya, maju yang di depan diikuti yang belakang, sekelompok beda lagi, diselang oleh orang Sumedang Larang. Tinggi semampai bila berjalan, berdandan model istana. Yang tinggi berperan memayungi, pundak berkain lurik yang menggendong membawa kendi. Sebanyak seluruh pendamping, yang semampai membawa wadah, sambil melangkah menggeser yang kuning, bersama pengawal bekerja sesuai kemampuan, yang sama-sama langsing semampai dan ramping, yang pendek dan yang berperawakan sedang, pagar bagus kuning beriringan berjalan. Siapa yang pergi bersama lebih dahulu? Mualim Majenar yang cantik Haji Waringin Sang Brana Kasih, bergelar Tohaan Ebon Agung penuh cinta kasih, adik Tuan Rahma Cutak, aduhai si cantik Haji Waringin, bergelar Sang Brana Kasih, bergelar Rucita Wangi, adik Tuan Jaya Sakti, putra Patih Sang Atus Wangi. Munding Cina pulang dagang, basa pulang ti Lamajang, sakelel mi dua basa, nu beunghar di pabean, nangganan deung nu geulis, Maraja Bidalarang, kandegan Manik Dewata, Sang Raja Angsa, ahisna Ratu Premana, Tuhan Paksa Jati, seuweuna Srepong Wangi, nu beunghar di Taal Wangi, marga di Sumedang Larang, nutur keun lancuk ewean, meunang keun seuweu cikalna, meunang keun embon larang, Dewi Paningbang. Artinya, kerbau Cina pulang berdagang, waktu pulang dari Lamajang, dapat berbicara dua bahasa, yang kaya di pelabuhan barang, serombongan dengan yang cantik, Maraja Bidalarang, saudara Manik Dewata, Sang Raja Angsa, adiknya Ratu Premana, Tuan Pakujati, puteranya Srepong Wangi, yang kaya di Tanah Laswangi. Keluarga di Sumedang Larang. Turut bersama kakak yang menikah, berjodoh dengan putra yang sulung, mendapat jodoh kepada Embon Larang, Dewi Paningbang. Burti heula, lei peundeuri, sataganan lain deuhi. Bogoh nuangkat di Batarubuh keun, payung agung habarungan putih, deung suhung jadi tunggul bungbang, keri kanan payung sarania, tebeh kencaku awak, di selang payung pangbibar. Saha nu geulis sorangan, nu pelak di padaleman putri Campernik leutik, nu mancur ka di Handaru, gumilang ka di Lilingga, gumebrai ka di Giringsing, awak ka di wayang-wayang, miawak raga dewata, kakasih kena naburi pawarang kena teu cawar, nu geulis Batari Sang Titis jadi, kandegan Subang Larangan, ahis Tuhan Premana, seuweu Jero Kuningan, Mangkubumi Singapura, nu beunghar dagang homas, putri ti Sumur Wangi. Artinya, maju yang di depan diikuti oleh yang belakang, sekelompok beda lagi. Tertarik yang berangkat di pelataran turun, payung agung bergelantungan putih, aduh jamur jadi roboh merebah, menggeser kanan payung semuanya, mengarah ke kiri badan, di selang payung pangibar. Siapa gerangan yang cantik sendiri, yang mulus dalam rombongan? Putri yang kecil mungil, yang bersinar bagaikan meteor, cemerlang bagaikan tiang, gemerlapan bagaikan kain emas sutra, tubuh bagaikan bayang-bayang, menjelma wujud dewata, disayangi karena di kemudian hari, permaisuri karena tidak gagal, yang cantik sempurna titisan bidadari, berjulukan Subang Larangan, adik Tuan Premana, putra Istana Kuningan, Mangkubumi Singapura, yang kaya berdagang emas, putri dari Sumur Wangi. Jolian angkat ngarendeng, deuh nu geulis majeti keling, Sri Manawangi, ahisna Haji Kurutung, Tuhan Parasi, Putri ti Pakungwati. Bur jolian di dalem timur, muranyai katona gumilang, bitan jolian homas lumampah. Saha nuangkat di Batarubuh keun, kadi kuntul sawurugan, kadi gajah sabantayan, Na leleko deungeun sisiakna Raja Mati Tangkawa, kan degan Purba Dewata, na ituk dira warna dalem, sami hawak raga dewata, raga puaherang manik. Artinya, kereta kencana berangkat bersamaan. Aduhai yang cantik Majeti Keling, Sri Manawangi, adiknya Raja Haji Kurutung, Tuan Pasai, putri dari Pakungwati. Berangkatlah kereta kencana dari Keraton Timur, gemilau tampak cemerlang, sabetan cemeti kereta kencana berjalan. Siapakah yang berjalan di dalam bersamaan? Melaju kuntul di saweran, melaju gajah selalu di tepi. Ya melongo satu negeri, menjerit bersorakan. Raja mati hidup kembali, serupa dengan mendiang Purba Dewata, Purba Wisesa. Nah itu cahaya yang sama di dalam, sama raga dewata. Wujud dewa-dewi bersih bercahaya. Jolian angkat ngarendeng, deuh nu geulis Haji Bakti Batara Kasih, kandegan Maraja Larang, ahisna taji malela Panji Romahiang, seuweu demung tabela Panji Sonajaya, nu beunghar di Singapura. Saha nu ngahapit jolian, tebeh katuhu mama nu geulis balik layaran, putri ti Kalapa Girang, tebeh kenca balik larangan, seuweu susuhunan hurang Kalapa, putri ti Kalapa Hilir, tebeh tukang mayang pangabar, seuweuna Purwa Pulo Sagara, putri ti Kandang Haur. Saha nu ngalebur tapa Hacimaya Dewata, putri ti Tanjung Camara, ahisna Ratu Mangriwu, Sangiwah Luru Kalang, Sabukala Wirang Mokoyi. Tuhan Sagara, putri ti Tanjung Camara, beunang ti Solok Bako, Karang Sindulang di Muhara Cilamaya, di Sang Hyang Atas Keling, ahis Hacimaya Raja, seuweuna Sang Guru Pamijahan, asu Hacima Geuhan, seuweu Sang Hyang di Umbul Catih, asu Hacimaya Manik, seuweu susuhunan Pakancilan, Mangku Bumi Pakancilan, asu Hacima Dewata, seuweu Sang Hyang di Umbul Majak, asu Haci Lebok Maya, seuweuna Sang Hyang di Umbul Sogol, asu Haci Ratna Larang, seuweu Sang Hyang di Saligara, asu Haci Lenggang Sari, seuweu Sang Hyang Mandiri, asu Haci Mundu Tunjung, seuweuna Sang Hyang di Umbul Tubui, asu Haci Maya Tunjung Maya Dewata, Sri Petas Mulih Dewata, deuh nu geulis Maya Kusuma Manglibu Larang, Mama Libuwangi Sri Ratna, Tuhan Dewata, seuweu susuhunan lila, di hujung tipu, nung abarang nia sarasa maya, heubeu haus di Sang Hyang, jea di suku bubukit di tanah. Artinya, kereta kencana berangkat berdampingan, bersama yang cantik Haji Bakti Batara Kasih, saudara Maraja Larang, adiknya Taji Malela Panji Romahiang, putra Demung Tabela Panji Sonajaya, yang kaya di Singapura. Siapa gerangan yang mengapit kereta kencana? Di sebelah kanan, Mualim Majenar yang cantik balik layaran, putri dari Kalapa Girang, di samping kiri balik larangan, putra pemimpin masyarakat Kalapa, putri dari Kalapa Hilir, di belakang Mayang Pangabar, pembuka Pulau Sagara, putri dari Kandang Haur. Siapakah yang mengawinkan ajaran Haji Maya Dewata? Putri dari Tanjung Camara, adiknya Ratu Mangriwuh, sudah menikahi Lulu Gususuru Kalang, menjadi bahan ejekan Tuan Sagara. Putri dari Tanjung Camara diperoleh dari hadiah tembakau. Karang Sindulang di Muara Cilamaya, di Sang Hyang Atas Keling, adik Haji Maya Raja, putranya Sang Guru Pamijahan, kakak dari Haji Mageuhan, putra Sang Hyang di Umbul Catih, kakak dari Haji Maya Manik, putra pemimpin Mangkubumi Pakancilan, kakak dari Haji Madewata, putra Sang Hyang di Umbul Majak, kakak dari Haji Lebok Maya, putranya Sang Hyang di Umbul Sogol, kakak dari Haji Ratna Larang, putra Sang Hyang di Saligara, kakak dari Haji Lenggang Sari, putra Sang Hyang Mandiri, kakak dari Haji Mundut Tunjung, putranya Sang Hyang di Umbul Tubui, kakak dari Haji Maya Tunjung, Maya Dewata. Sri Petas kembali Dewata, aduhai yang cantik Maya Kusuma Manglibu Larang, Mualim Majenar Libuwangi Sri Ratna, Tuan Dewata. Anak susuhunan lila di ujung tebing, yang mengabarkan air terjun Maya, mengalir jatuh di Sang Hyang, ya di kaki pecah di tanah. Nu geulis Gedong Maya seuweuna patih di siang, deuh nu geulis Rancang Maya, Ramaya Sari Dewata. Hana Caraka, Data Sawala, pada jayanya, Maga Batanga, Dora Sambadha. Sadu pun palalun keuneun. Sugan aya sastra ala hademah. Sugan salah gantian. Sugan kurang wuhan. Beunang ka ai raga diajar nulis. Di Gunung Larang Sri Manganti. Artinya, yang cantik Gedong Maya, anaknya Patih di Siang. Aduhai yang cantik Rancang Maya, Ramaya Sari Dewata. Hana Caraka, ini tulisan, Data Sawala, pengingat sepanjang zaman, pada jayanya, pada masa jayanya, Magabatanga, luas lumbungnya, Dora Sambadha, pintu kemakmuran. Mohon hendaknya dimaafkan. Kalaulah ada tulisan jelek dan sia-sia. Jika keliru perbaikilah. Jika kurang mohon dilengkapi. Hasil KAI Raga belajar menulis. Di Gunung Larang, Pasir Nantung, Sri Manganti.